Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'uli min ajlih. Bab maf'ul min ajlih. Wa huwa sareng ari maf'ul min ajlih. Al ismu eta isim, al mansubu anu dinasobekeun, alladzi anu yuzkaru disebut ladzi bayanan sebagai penjelasan li sababi wuqu'il fi'li pikeun sabab terjadina pagawean. Nahu seperti qoma Zaidun ijlalan li amrin. Qoma geus nangtung saha Zaidun Zaid ijlalan karana ngahormat li amrin ka amr. Wa qasadatuka ibtigho ma'rufika. Qasadatuka kaula ngamaksud ka anjeun ibtigho ma'rufika lantaran nyuprih supaya dikenal anjeun. Ieu bab netelakeun tentang maf'ul min ajlih. Maf'ul, aya kasebut maf'ul pasti dinasobkeun nya. Ngan aya tambahan min ajlih. Naon ari maf'ul min ajlih teh? Wa huwa al ismul mansubu alladzi yuzkaru bayanan li sababi wuqu'il fi'li. Isim nu dinasobkeun anu disebut sebagai penjelasan sabab terjadina pagawean. Kana contoh langsung ayeuna mah. Qoma Zaidun ijlalan li amrin. Geus nangtung Zaid lantaran ngahormat ka Amr, lantaran ngagungkeun ka Amr. Ta ijlalan eta teh maf'ul min ajli. Ijlalan isim anu dinasobkeun. Kunaon dinasobkeunana? Ku fathahnya. Sabab isim mufrad. Tak kecap ijlalan teh disebut pikeun ngajelaskeun sabab terjadina nangtung. Qoma Zaidun geus nangtung Zaid. Keur naon nangtung Zaid? Ijlalan li amrin, karena ngahormat ka Amr. Saperti kan lamun di urang oge sebagai tanda penghormatan ka pejabat anu datang, maka urang ge sok nangtung kan. Jadi ijlalan li amrin bisa wae diganu sijan ikroman li amrin karena ngahormat ka Amr. Jadi ijlalan teh maf'ul min ajlih. Ajlih teh hartosna jadi ngagungkeunnya. Ajlih ijlalan. Anu contoh kaduana, wa qasadatuka ibtigho ma'rufika. Kaula ngamaksud ka anjeun karana rek nyuprih supaya dikenalku anjeun. Tah kecap ibtighoa. Ibtigho teh maf'ul min ajlih disebut sebagai penjelasan
pikeun sabab terjadi na pagawean. Mana tahu kosot tukapan ieu merupakan pagawean. Nah, kaula ngamaksud ka anjeun karena naon? Ngamaksud ta ibtigo ma'rufika. Karena nyuprih hayang dikenal ku anjeun. Wallahu a'lam bishawab.